Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Lulu Muhammad Firdaus, guru SMPN Negeri 1 Semarang, sekaligus mahasiswa PPG dalam jabatan kategori 2 di LPTK Universitas Pendidikan Indonesia Bandung. Hari ini, tanggal 13 Desember 2022, saya akan melaksanakan video praktik pembelajaran untuk UKIN UKM PPG di kelas 7. Materinya adalah aksara Sunda dengan model pembelajaran Problem Based Learning atau PBL. Terima kasih, selamat menyaksikan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ramang, saudara ada Ramang? Alhamdulillah. Nah, mangga KM, siapin dulu KM, mangga. Sakat baca doa di kawitan. Rengse, ucapkan salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ucapkan basmalah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah dina dinten ieu urang tiasa tepang deui dina pengajaran bahasa Sunda. Nah, saudara ada Ramang, saudara? Kamari pas hujan ageng hidup tos kami tacan. Tos kumaha di bumi kebanjiran tuh. Alhamdulillah teh nya aya nu bumina di Cimangkok. Saya sauna di Cimangkok banjir ageng nya. Banjir ageng pisan. Sadacan di kawitan ku bapa bade di absen lah. Nah, ayeuna urang absen heulanya, kieu upami anu ku bapa disebutkeun acungkeun panangan lajeng sebageun mohon aya Pak. Nah, anu nomor absen kahiji Ali Fikri Aruki. Sakir. Oh, sakir. Alia Febrianti. Mohon. Anissa Eka Fajri. Mohon. Arhan Fadilah. Sakir. Citra Nabila. Aya. Den Cahya. Mohon. Elva Apriani. Mulai. Evan Apandi. Izin. Gisyana Keisha Putri. Izin. Herdiansah. Boleh Pak. Hizdi Nur Lengkana. Ya. Lispa Agistanaya. Siap Hajab Solehudin. Izin. Muhammad Jora. Sakit. Naila Putri Salsabila. Nova Arianti. Nurdin. Sakit. Reisa Listiana. Repa. Sakit. Isa Aulia. Salva Aulia. Siti Amalia. Siti Ajahra. Siti Nurmala. Siti Sofia. Suci Julhulaifah. Yoga Akbar. Ayo. Yuliansa. Izin ya. Sip. Hatur. Nah, saat acara di kawitan Bapak badai ice breaking gelang. Nah, itu fokus. Ya, begitu fokus kan kena fokus dan jajan. Kena fokus. Gin upami
anu kantos semester kamari Bapak di oke tingginya semester kamari upami sahur Bapak nyebutkan soca nah kedah di cabak so upami cepil upami pangabu upami bu upami panangan nah upami pamuntung mah pamuntung gitu ya so ayeuna panasin apa soca cepil leres pangabu Damis ayo Damis ada sini ya pangabu cepil pangabu ayo pangabu mana cepil mana ayo panangan panangan mana Den pangabu leres cepil Damis ayo mana Den yo pangabu satu belakang gitu ya. Nah saat akan lanjut karena pelajaran selanjutnya nanti kalinya Bapak pada pelajaran enak aksara Sunda kamari hidup terus diajar kemuliaan benda terus nah kamari terus praktek kemuliaan buku praktek kemuliaan main orai lajeng main sonda terus lajeng main galasin terus amin ya nah kurang lajeng karena pelajaran selanjutnya aksara Sunda satu acan di kawitan di SD hidup parantos diajar aksara Sunda ke acan ayat patos ayat acan terus bagi di SD ayat diajarkan ku guru bahasa Sunda ayat itu nah saha ayat terang aksara Sunda SD hiji cung ayat 23 Pak ayat 23 terus ayat 20 kilo 18 aksara kalangan 7 aksara suara ya jadi ayat 20 nah aksara Sunda kunaon sih hidup pakai ajar aksara Sunda naon tujuan nah ini kompetensi dasarnya hidup diajar aksara Sunda enak bikin hidup identifikasi bentuk jam tata cara penulisan aksara Sunda kemarin tulis aksara Sunda ya cara menyusun teks aksara Sunda dengan memperhatikan ketepatan kaidahnya itu kompetensi dasarnya tujuan nya eta hidup biasa ngadapal aksara Sunda baik dia nu sae terlepat kumagi sekeneh di luar tas ieu ya luar itu aku tulis aksara Sunda-nya dipublikasikan keluar tapi aksara lepat nya nulisin saha nulisin kin kurang keneh nya anu nulisna ieu nulis sih misalnya lepat ieu gitu nya kita tujuan hidup biasa menulis aksara Sunda boh kage publikasi boh kage jadi sok nah ieu tujuan aksara Sunda nah ayeuna urang lajeng kana kagiatan intina ya kagiatan intina nah aksara Sunda sada acan kana jenis Sunda apa-apa balik
adalah tentang sejarah aksara Sunda. Di Sunda saat belajar ayah aksara sampos ayana aksara Laten, ya di Sunda ayah aksara sanes Laten. Nyaeta anu kahiji. Nah, ieu ayah aksara Palawa, aksara Sanskerta, aksara Jawa, aksara Pegon. Jadi di Sunda teh terus sebenarnya perubahan aksara ya. Nah, upami aksara Sunda mah kawin teh di abad ke-14. Di agenda teh nyaeta aya di salah sahiji naskah nyaeta Sang Hyang sing sakanda karesian. Nah, dinya yen dia teh ditetelakeun anjeunna ngangge tulisan aksara Sunda. Bisa ada aya Sanskerta, Palawa, Jawa, Pegon. Dikain aya aksara. Nah, kalau ke abad ke-14 aksara Sunda ada sebuah aksara Arab Pegon. Nah, dia ayat di pesantren. Nah, biasanya di pesantren kayak bacaan, tapi nggak Arab Pegon, Arab Bugul, tapi ayat patah jeber, patahnya mungkin patah-patah, tapi ngake bahasa Sunda. Nah, kita tuh namanya adalah nah, dia sejarah singkat masyarakat Sunda. Ini upami hoyong leungan deui sejarah Sunda tidak bikin di SMA. Nah, aja aksara Sunda. Nah, aksara Sunda dibagi ada 5. Dibuat 4 anu kahiji aksara suara. Nah, aya aksara suara teh. Aksara suara teh nya aksara upami dina Laten mah aksara vokal. Nah, aya deui aksara ngaladena. Upami aksara ngaladena dina Laten mah nyaeta aksara konsonan. Aya rangket, yang tidak rangket, angka tanda baca. Ya, nah ini dan aksara Sunda dibagi 5 bagian. Ya. Nah, ayeuna aksara urang aksara suara. Aksara suara. Nah, aksara suara teh nyaeta biasa disebut aksara vokal. Pemilihan vokal. Aya terang di Sunda upami vokal sareng hidup. Ayat 7 Pak. Ayat 7. Siap teman-teman. Nah, saya ayat 7 saudara. Nah, hadiah saudara ayat 7. Namun gua hadiah sa. Lanjut. I. U. Curang. O. Sarang. Ya, ayat A, I, U, O, Nah, dia aksara suara. Jadi ayat 7. Nah, dia aksara Sundana upami A sapertos kieu. Angka 3 lanjut kalurkeun ieu A. Nah, ya. Hebat ya A ieu. Upami I pas sapertos dal itu kahana kalur. I. Ya, U kahana tak U. Upami O mas cuma salah suku tapi ayat gituan. Nah, O ini ayat terus ayat curang ya sama tos ya upami diangsa apa kalau mungkin ya sapertos ya nah dia sapertos mas sapertos A tapi ayat benderaan ayat bukan sapertos A tapi ayat cerokan eta aksara suara. Nah, salajengna aya aksara malagena. Nah, ieu aksara malagena ieu aksara konsonan. Nah, tapi aksara konsonan ini aksara malagena ieu tos miboga atau ganti vokal bawaan, vokal dasar. Eta vokal dasar teh A. Sapertos anu kahiji ieu aya K. K mah sapertos angka 72. K. Lanjut sa. Nah, upami sa mah angka 71.
tujuna aya dieunya aya garisan di tengahna. Sa angka 72 lanjut aya garisan. Upami ieu mah ra angka 7 hiji tapi aya topian. Ya. Lanjut syak. Nah, angka 7-na dihijikeun. Nah, itu angka 7-na dihijikeun. Lajeng aya nama sapertos C. Lajeng aya ga aya sapertos C. Tapi aya naonna ieu? Aya bujuran. Bujuran ieu nya ga. Lewat ga aya bujuran. Asal nah upami nama sapertos tapi sopona teh kaluhur. Ya, kaluhur. Lajeng aya deui fa. Nah, fa mah sapertos u. Fa, fi nya fi. Lajeng aya fa. Nah, ieu p. Nya bahasa Sunda mah paling orang Sunda mah paling fasih ngage huruf p. Bade fi p. Pa. Nah, pa mah angka 7 tapi dihijikeun harapna disambungkeun. Sapertosna tadi. Nah, ieu ta mah dihijikeun sareng huruf a. Ta. Ma. Nah, apa kieu? Angka 7 kalur ageung. Ma. Lajeng ha. Ha mah angka 7 lajeng aya bujuran kaluhur. Aya bujuran kaluhur a. Terus fa f nya fa. Nah, fa mah angka 7 sareng anu 3 u. Lajeng ya. Nah, ya mah kieu. Karena kaluhur. Nah, ya. Zat z atau zat. Angka 7 pasna bujuran sapertos anu mana tadi aya za terus k h a k. Nah, angka 7 lajeng aya 2. Lajeng aya cak. Tah upami cak mah itu karena kalau lajeng aya da. Nama sapertos da. Aya ja oge, ja sapertos da. Tapi di dina aya strifan. Lajeng ba. Nah, ba mah sapertos m nya. M. Ba. Lajeng aya nya mah sapertos ba tapi sifat mereka ayun. Kapeker. Ya, kapeker. Nah, ieu lah mah sapertos m. Gabdel pisan. Terus aya ki ka saya sya. Nah, kumaha nyeratna? Contona bade nyerat bapak. Kan tadi aya aksara smara dan aksara baladeuna. Bapak contona. Bapak. Nah, upami bapak kieu bapak. Kan dia aya B, aya A, P, aya A. Upami dina aksara Sunda mah ieu teh kedah ngangge vokal deui upami aya A. Kumadi aya vokal dasar eta A. Contohna ba. Ba. Nah, kaluhur tadi ba. Ieu ba. Jadi terkadang ngage vokal A deui. Upami ngage vokal A deui, sapertos saya vokal A itu kaluhur ieu. Ieu sanes bapak janten tina. Ba A pa A. Itunya aneh jantennya ba apa A. Jadi terkadang ngage vokal A deui kumadi. Terkadang ngage aksara suara A deui. Sabab dina aksara baladeuna terus aya vokal bawaan eta gitu. Cobi, kurang cobian. Herdiansah telah serat
ini. Sa ha. Nah. Cik ini sa ha. Sa cobi rasa rata keherdian sapertos sama herdian sama di Vietnam tos diajar asal Sundanya harus masa hebat pisan dan kayak Sundanya saya sahara harus saha dan terkenal lagi aksara suara dirinya saha nah dia aksara ngalajenah tuh. Nah, selanjutnya ayat rarangken. Dia bingung itu nah, ayat apa iya bapak? Nah bapak, di dia gaduh LKPD. Nah, LKPD atau soal mungkin ku hidup sewang-sewangan per kelompok diskusikan sawalakeun sareng kelompokna lajeng kerjakeun LKPD-na. Nah, jadi aya nomor 1, nomor 2 sareng nomor 3. Ya, nomor 1, nomor 2, nomor 3. Nah, mangga ku hidup kerjakeun sawalakeun kit persentasikeun di payun. Nah, kit per kelompokna ieu we kan perwakilan nomor 2 kit persentasikeun. Nah, mangga ieu LKPD na kelompok hiji mana kelompok hiji? Punten kelompok hiji. Ya kelompok 2, kelompok 3, kelompok 4. Oh, kelompok 4, kelompok 5 nya ya. Kelompok 5 sareng ieu kelompok 4. Nah, mangga kuideun kerjakeun waktosna 45 menit. Waktosna 45 menit. Mangga diskusikeun kerjakeun sareng kelompokna masing-masing. Waktosna 20 menit deui nya, sok mangga kerjakeun sing talitik nya. Pilih aya nu pirang, nepi naon. Waktosna 10 menit deui nya, sok nu teu acan akhir-akhir biasana. Nah, sok sing taliti pilih aya nu lepat kan cenah sami nya aksara teh aksara ha, sa, ra, tetapi pa, ta, ma. Nah, sing taliti pilih aya nu lepat ngalebetkeun nya. Nah, sing terus aksarana oge sing sae nya, sing sae aksarana meh tiasa kita baca. Nah, biasa. Ayo teruskan, ya teruskan naon dia. Biasa ya? Oke, dia sama. Kelompok 4, 5. Biasa.
Kelompok ini biasa. Alhamdulillah. Wate sepertos trik. Oke. Kelompok hiji biasa. Oh. Waktosna 5 menit deui, mangga anu kaca rengsek-rengseken. Nah, mungkin upami tos rengsek, perwakilan tiap kelompokna kapayun lajeng presentasikan hiji pasoalan. Ya, nah hiji pasoalan atau hiji soal. Ya, hiji soal. Nah, mungkin ku bapak aya dina asal makin asal ya. Saurang perwakilan kelompok. Nah, gitu ya. Terus disiapkan ya perwakilan kelompoknya terus ya. Nah, sih. Sok mangga lanjutkeun montosna 4 menit deui. Nah, waktosna tos rengsek. Nah, ayeuna kurang presentasi kapayun sakelompok perwakilan. Nah, mungkin perwakilannya nyata di kelompok hiji 2 kilu 4 lajeng ka. Nah, mungkin pas kapayun sakantenan canak ka KPD nya. Nah, anu kahiji kelompok kahiji mangga kapayun. Kelompok kahiji mangga kapayun canak ka KPD na. Coba. Nah, coba mana nih? Coba mangga serang anu nomor hiji kawasan. Kelompok hiji. Namun nah, ayeuna lanjutkeun kelompok 2. Mangga kelompok 2 kapayun Herbiansa. Mangga kelompok 2 anu jajakan. Cobi. Singalun. Jajak halese. Rata guys kelompok. Ayeuna mangga kelompok 3. Ya. Kelompok 3 mangga kapayun. Mangga kerjakeun anu nomor 3 gagana. Gagana. Tuh, kita rasa gagana. Terusnya kaki kelompok kilo. Ayeuna kelompok 4. Maka kelompok 4 kapayun. Besok mangga kerjakeun anu nomor 4. Cacaka. Rasa. Kaki kelompok 4. Anu pamungkas kelompok 5. Mangga kapayun kelompok 5. Nah, mangga kerjakeun nomor 5 ngalana. Balas ngalana nomor 5.
kali kelompok 5. Atur nuhun ka sadayana. Nah, alhamdulillah LKPD-na sadayana laras sadayana kelompok emprakani sadayana. Aksarana sarae laras sadayana. Nah, pengajaran salajeunna nyaeta urang lajengkeun kana aksara rarangken. Nah, ieu rarangken. Rarangken teh naon? Rarangken teh nyaeta fungsina ngarobah sorak akhir, ngarobah antara pinambahan antara pikaleungitkeun sorak. Nyaeta rarangken di buat payun. Alhamdulillah dina dieu urang tiasa diajar sasarengan. Mudah-mudahan Allah tiasa maparin ilmu mubarokah. Nah, sadaacan urang kuis sasarengan, urang maca doa akhlak meh ilmu urang sadayana barokah. Mangga KF siapkeun heula. Baca doa di kawitan. Brengsek. Jangan salah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jangan hamdalah. Alhamdulillahirabbil alamin. Atur nuhun, hati-hati di jalan duinanya.